سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام إلى حضرة جميع مصانف الكتب خصوصا إلى حضرة شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وإلى حضرة شيخ عطاء الله السكندري وإلى حضرة شيخ العباس المرسي وإلى حضرة الإمام الحسن الشاذلي وإلى حضرة جميع الشيخ ومشايخ الشيوخ خصوصا إلى حضرة كهيد الزنزل العظيم رسول الله الأشرف وإلى حضرة أبي الحسن وإلى حضرة أبي محمد أمين وإلى حضرة رمي يحيى نفعونا ونفعوني بعلومهم وكرامتهم وبركاتهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يطمئن بها قلوبنا تنفع بها علومنا وتقضي بها حوائجنا وترفع بها درجاتنا وتهدي بها قومنا وتخلص بها قلوبنا وتلهمنا بها علوم الدنيا وتكرمنا بها بالسعادة والكرامة مع ذريتنا تكثر بها أموالنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأضيافنا وترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمنت وأحييت إلى يوم تشرف في الخلائق أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فما زالت مطية عزمه. Hikmah nomor 273. Isti'arah unggul ya. Fama zalat matiyatu azmihi la yakirru qararuha daiman tisyaruha ila an anakhat bihadratil qudsi wa bisatil unsi mahallul mufatahati wal muwajahati wal mujalasati wal muhadathati wal musyahadati wal mutala'ati fasaratil hadratu muassisa qulubihim muassisa qulubihim ilaiha ya'una wa fiha yaskunun. Muhammad Baskirna ieu bacana oge. Famazalat maka ora gingsir-gingsir opo matiyatu azmihi tekade salik atau lamun sambungkeun kana hikmah sate acana mah akil. Famazalat maka ora gingsir-gingsir so opo matiyatu azmihi tekade salik kang kaya tutunggangan. Idopatul musabbahi bihi lil musabbah. Layakiru iku layakiru ora tetep opo kororuha tetepe iya dunia atau kana matiyah opo laiku layakiru ora tetep opo kororuha tetepe iya matiyah daiman ing dalam salawase tisyaruha tegese lumakune iya matiyah ila an anakhot maring yen tamudun iya matiyah bihadratil qudsi kalawan hadroh qudusiyah
wa bisatil unsi lan hamparane bermesraan. Mahallul mufatahati yaiku panggonan siling buka, wal muwajahati lan siling adep, wal mujalasati lan siling lungguhan, wal muhadatsati lan siling cacalakon, wal musyahadati lan siling nyakseni, wal muqalaati lan siling ningali. Pasorot maka dadi opo al hadratu hadratullah iku muassisa qulubihim kayak sarange piro-piro kolbune salikin ilaiha maring ieu hadroh yakuna pada ngungsi ieu salikin atau wasilin wa fiha lan ing dalam ieu hadroh yaskununa pada manggon ieu hadroh ieu wasilin. Fa idza nazalu ila sama'il huquqi aw ardil hududi fabil idni wa tamkini war rusukhi fil yakin lam yanzilu ilal huquqi bisu'il adabi wal ghaflati wala ilal khududi bisyahwati wal mut'ati bal dakhalu fi dzalika billah walillah wa minallah wa ilallah. Fa idza nazalu maka tatkala pada mudun ieu wasilin ila sama'il huquqi maring piro-piro hak Allah kang kaya langit, maring piro-piro hak Allah kang kaya langit awil hududi atawa piro-piro bagian atau tuntutan kang kaya bumi, wabil idni maka yaiku tetap kalawan izin, wa tamkini lan ngomongaken, warusuhi lan kokoh bil yakini ing dalam keyakinan. Alam yang zilu maka orang mudun ieu wasilin ilal huquqi maring piro-piro hak Allah isuil adabi kalawan ala tata krama, wal ghaflati lan lali, wala ilal khududi lan ora maring piro-piro bagian bisyahwati kalawan syahwat, wal mut'ati lan kasenangan, bal baliktah dakhalu manjing ieu wasilin bidzalika ing dalam mengkono-mengkono sama il huquq awi ardil hudud billahi kalawan Allah, walillahi lan karena Allah, wa minallahi lan saking Allah, wa ilallahi lan maring Allah. Salajengna wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa qul lan ngucap sira rabbi he pangeran isun adkhil muga manjingaken tuan ing isun mudkhala sidqin ing dalem panggonan manjinge kabenaran, wa akhrij lan mutuaken tuan ing isun mukhraja sidqin ing dalem panggonan metune kabenaran, liyakuna darpun yen tahono apa nadhari paningali isun iku ila haulika tetap maring daya tuan, wa quwwatika lan kakuatan tuan, idza adkhalta tatkala manjingaken tuan ing isun, was islami lan pasrahe isun, wan qiyadi lan anute isun ilaika maring tuan, idza akhrajta tatkala ngadadi matuaken tuan, idza akhrajta tatkala matuaken tuan ing isun, wa ja'alan ngadadi akan tuan li kadue isun milladungka saking sandinge tuan sultanan ing pangawasa nasiron kang nulungi, yang suruh kang nulungi ieu si sultanan nasiro ni ing isun, wayang suruh lan nulungi ieu sultanan nasiro bi kalawan isun,
wala yang suruh lan ora nulungi ieu sultanan nasira alaya ngalindih ing atase isun. Yang suruh nulungi ieu sultanan nasira ni ing isun ala suhu di nafsi ing atase nyaksenine awak isun. Wa yufni lan ngaleburaken ieu sultanan nasira ni ing isun anda irati hissi saking bagiane raga isun. Jadi in kana lamun ono opo ainul qalbi netra ati ikutan duru ningali ieu ainul qalbi illa annallaha maring satuhune Allah iku wahidun kang tunggal fi minnatihi ing dalem bisisina ae fi nikmatihi fi minnatihi ing dalem aweh nikmate Allah asyari'atu maka utawi syariat iku taqtadi netrapi ieu syariat annahu ing satuhune ieu alakuan iku la budda ora kena ngora iku tetep min syukri khaliqatihi saking syukur ing makhluke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bujeng-bujeng kana memahami komo sampai kana nyalurkeun hidayah, nyalurkeun cahaya kahadirin sadayana dina macana hikmah nomor 273 ieu rada enak. Bujeng-bujeng kono pikeun memahamiنا maca jeung ngartikeun ge rada enak. Margi kunaon make rada enak lamun urang perhatikeun komo kangge santri anu teliti dina bahasa Arab mah nomor 273 ieu mah pinuh ku istiarah. Pinuh ku naon ngaranna istiarah teh majaz, loba ku majaz. Tapi urang cobaan we. Innamal anal mutakallim wal huda minallah. Ari sim kuring mangan ukur diajar ngawangkong, adapun paham hidayah mah turunna ti Gusti Allah. Pan tadi saurkan Asep da ari hikmahna mah tos rengse. Ti bahasa waqala radhiyallahu anhu mimma kataba li ba'di ikhwanihi eta mah aya nu dina sebagian kita mah disebutna risalah henteu kaasupkeun kana hikam. Da ari bahasan hikam mah aya nu ngabahasakeun sampai selesai sampai pembahasan tentang berpikir. Tadi disebutkeun urang nya sambungkeun heula. Nah, dina bahasa waqala radhiyallahu anhu dugi katungtungna 283 eta teh 3 risalah. Risalah kahiji di bahasa waqala radhiyallahu anhu dugi ka wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Salajengna risalah kedua di bahasan in kanat ainul qalbi tanzuru ila annallaha wahidun fi minnatihi dugi ka wa qad qala Allah wa qad qala Abu Bakr Siddiqi eta risalah kedua. Terakhir di bahasa inna qurratal ain eta risalah katilu. Urang sambungkeun heula kana hikmah sateuacan. Dina tadi dijelaskan bahwa jelema anu berakal teh nyaeta jelema anu lebih bahagia dengan sesuatu yang kekal dibandingkan bahagia dengan sesuatu yang akan sirna. Karena kebahagiaan sejati itu karena al-aqilu man kana bima huwa abqa. Nu disebut jelema cerdas ceuk hikam ceuk Syekh Ibnu Athaillah teh nyaeta jelema anu bungah ku perkara anu awet, tibatan bungah ku perkara anu bakal rajet. Kulantaran kabungahna ku perkara anu bakal awet, maka
ketika dia berada di alam dunia, asorofa an hadhihi dari mughadiyan wa a'rada anha mulian, maka ketika dia hidup di alam dunia ini, dia mengambil dari dunia itu hanya secukupnya, tidak mengambilkan dunia ini, tidak menjadi prioritas utama. Sehingga itu falam yatakhidna watanan wala sakanan, maka dia hidup di dunia ini tidak menjadikan dunia ini sebagai tempat tinggal dan tanah air yang harus dibela secara mati-matian. Lamun inget karena bahasa falam yatakhid watanan wala sakanan, sok inget karena lagu itu teh asa mantan drum band Betrayer teh sok pakai udang teh teh apa? Oh itu Ustaz Dery Sulaiman. Beliau punya lagu yang judulnya itu DSAS 1, DSAS 2, dunia sementara akhirat selama-lamanya. Yang paling cocok dengan bahasa falam yatakhid watanan wala sakanan, ada satu liriknya berbunyi seperti ini. Dunia ini tempat meninggal, bukanlah tempat kita tinggal, kita semua kan kembali padanya. Sedih sementara, bahagia sementara, terjadi sakit sementara, sehat sementara, cantik sementara, tampan pun sementara, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Jadi kadang orang tong izin ya karena lagu teh. Jadi kadang-kadang aya lagu-lagu anu naon singarana liriknya itu penuh makna, tergantung orang menghayatinya. Kumaha siga lagu Armada bukan populer nanti. Emang maksudnya ada saya tamat dia kalah ya, bukan tamat gitu ya. Nanti naon gitu teh kode. Harusnya datang. Anjir Gusti Allah teh kan dianggap disebutkan bahwa Gusti Allah teh hakikatna Baitullah Nusa bener nama hati orang. Gusti Allah nyiptakeun hati dina diri orang khusus pikeun Gusti Allah. Teu meunang aya nu sejen diasupkeun kana jero hati orang selain di Gusti Allah. Boleh memiliki dunia, bahasa Syekh Abdul Qadir, akhrijid dunya min qalbika walata. Naon bahasana? Mun intina mah sakilah. Cek tuan saya meunang boga dunia ngan ulah teunun di jero hate. Tapi teunun di leungeun we geus cukup di leungeun. Eta teh bahasa tuan saya. Teuing dina kitab naon nama? Aya dina Iqadul Himam. Geus ulah panjang ulah ngalagudeun geus beres. Pasoropa an hadidai, maka ketika di alam dunia itu dunia diambil hanya secukupnya saja. Tetapi karena di dunia yang diambil dari dunia itu hanya secukupnya, bal anhadul himmata fiha ilallahi ta'ala wa sara fiha mustaqinan bihi fil qudumi. Dunia yang dia tempati itu menjadikan dia semangat dan dijadikan alat untuk sampai kepada Allah. Caritana ieu urang teh geus naon ngaranna geus hirup di alam dunia teh geus nyokot sacukupna, geus hate teh tujuan manteng ka Gusti Allah. Bagaimana kalau kita sudah memiliki semangat yang kokoh, tujuan akhirnya sampai finishnya itu ingin sampai kepada Allah, apa yang akan terjadi? Fama zalat matiyatu admihi. Kita melakukan perjalanan itu di alam dunia kadang-kadang selalu menggunakan kendaraan. Walaupun kita tidak menggunakan kendaraan yang kita naiki, selalu kita menggunakan kendaraan untuk melakukan perjalanan itu. Lamun kurang naik mobil, naik motor, lamun naik motor, naik sepeda, lamun naik sepeda, naik suku, ternyata lempang. Kendaraan kurang suku. Famazalat matiyatu azmihi, maka semangat atau tekad yang kuat dari seorang salik
yang dijadikan sebagai kendaraan. Ketika seorang salik semangatnya sudah tinggi, membumbung tinggi untuk sampai kepada Allah, maka tekadnya itu tidak akan pernah berhenti, terus menerus berupaya. La yakiru qararuha daiman tisyaruha, akan terus-terusan, akan terus berupaya melakukan perjalanan ruh kepada Allah. 1000 kali jatuh, 1000 kali bangkit. Jatuh, naik deui, lulus, semangat deui, nepi ka iraha eta semangat teh ila an anakhot bi hadratil qudsi, sampai si kendaraan yang kita gunakan itu adalah tekad yang kuat tadi. Sampai kapan itu tidak akan kita pernah berhenti lakukan? Ila an anakhot bi hadratil qudsi, sampai kapanggih jeung Gusti Allah, wa bisatil unsi, dan bisa bermesraan dengan Allah. Jadi kalau seseorang sudah semangatnya sudah tinggi, laki lah, lamun hiji lalaki geresep-resepna, lamun hiji lalaki keresep ka hiji awewe, bakal eta awewe teh bakal terus diudag sampai kabuna. Wah, diciduhankeun bae, ditolak sakalikeun bae. Bapakna nolak, indungna deketan. Indungna nolak, bapakna deketan. Indung bapakna nolak, kabeh deketan keluargana sampai ka kuburan akina di jalan. Sok siapa aing siap. Manehna keturunan bapakna lagi deketan. Nah, siga itu. Ketika seorang salik semangatnya sudah tinggi, seberapapun besar rintangan yang dia hadapi dalam perjalanan suluknya, dia tidak akan pernah berhenti sampai dia sampai kepada Allah. Sampai dia sampai pada hadratul qudsiyah. Apa yang akan terjadi ketika sudah sampai pada hadrah qudsiyah? Mahallul mufatahati, pada saat itu kita bisa saling terbuka dengan Allah. Allah ngabukakeun kana sifat-sifat goreng urang ngabukakeun kana pintu, urang ngabukakeun kana jalan-jalan ibadah ke Gusti Allah. Wal muwajahati, jeung urang bakal bisa saling bertatapan dengan Allah. Wal mujalasati, bakal riung mungkulung. Wal muhadasati, bakal bisa ngawangkong. Ngan ulah ngawangkong dibayangkeun ngawangkong urang jeung jelema, ulah disarwakeun ngawangkongna urang jeung jelema, jeung ngawangkongna urang jeung Gusti Allah. Yakini kita itu bisa nanti akan bertemu dengan Allah, bisa terbuka, bisa bertatap muka dengan Allah, walaupun Allah tidak punya muka. Boleh dianggap? Gitu. Wal muhadasah, bisa bermesraan, bisa berbicara, bisa bercengkrama. Wal musyahadah, saling bertatapan, saling bersaksi. Wal mutola'ah, bisa saling membuka satu sama lain. Wasorotil hadratu muassisa qulubihim, ketika itu semua sudah terjadi, hadrah qudsiyah sudah dicapai, kita bisa bermesraan dengan Allah, bisa saling bertatapan dengan Allah, maka hadrah qudsiyah itu muassisa qulubihim, akan menjadi sarang hati-hati orang-orang yang sudah wasil. Ilaihi yaquna, mereka akan kembali kepada hadrah qudsiyah. Wa fiha yaskununa, dan pada tempat itu dan pada hadrah qudsiyah itulah mereka merasa tenang. Jadi katenangan lain enggeus jadi katenangan ku perkara nu aya, lain katenangan jelema nu geus usul ku ka Gusti Allah mah lain tenang ku perkara-perkara anu dibikeun ku Gusti Allah. Katenangan jelema anu geus usul mah ketika sudah bisa bermesraan, ketika sudah bisa bermuajahah dengan Allah. Begitulah. Terus bagaimana kalau mereka akan melakukan tuntutan atau akan melakukan hak-hak Allah yang menjadi kewajiban bagi mereka? Fa idza nazalu ila sama'il huquqi, ketika mereka turun akan melaksanakan hak-hak Allah, akan melakukan ibadah kepada Allah, au yang disamakan seperti langit, au ardil hududi, atau mereka melakukan tuntutan, melontarkan tuntutan permintaan kepada Allah, mereka akan melakukan ibadah dan mereka akan melakukan permintaan kepada Allah pabil idni wa tamkini wa rusuhi fil yakin, maka mereka lakukan itu semua dengan izin yang Allah berikan dan kemungkinan yang Allah tentukan, wa rusuhi fil yakin, dan keteguhan dalam keyakinan.
Jadi jelema anu geus usul mah ngalakukeun ibadah jeung menta tuntutan teh lamun geus meunang izin ti Gusti Allah. Falam yanzilu ilal huquqi bisuil adabi wal ghaflati. Mereka dalam melakukan hak-hak kewajiban yang harus dipenuhi oleh mereka terhadap Allah, mereka lakukan bisuil adabi, tidak melakukan itu bisuil adabi wal ghaflati, tidak diiringi dengan jeleknya tata krama, wal ghaflati atau diiringi dengan kelalaian. Wa la ilal khudubi, dan ketika mereka melakukan permintaan kepada Allah tidak diiringi bisyahwati dengan syahwat, wal mut'ati dan kesenangan akan waridah atau limpahan yang akan Allah berikan. Bal dakhalu bidzalika billah, tetapi mereka melakukan itu semua ibadah ataupun melakukan permintaan kepada Allah billah, ngalakukeun karena Allah, dengan Allah, walillah dan karena Allah, wa minallah dan mereka sadari bahwa bisa mereka melakukan permintaan dan bisa melakukan ibadah itu karena petunjuk dari Allah, wa ilallahi dan mereka kembalikan itu semua kepada Allah. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Ieu teh ayat di surat naonnya? Waduh. Asal nama bahasa rabbi adkhilni mudkhala sidqin diturunkeun dina waktu Kanjeng Nabi ngalakukeun futuh Mekah. Dan mereka akan mengucapkan, dan katakanlah, Rabbi wahai Tuhanku, adkhilni mudkhala sidqin, tolong masukkan aku pada tempat masuk yang baik. Jika aku melakukan ibadah dan jika aku akan mendapatkan hak atau mendapatkan bagian waridah darimu, tolong masukkan aku dari tempat yang baik. Wa akhrijni mukhraja sidqin, dan jika engkau akan mengeluarkanku dari satu tempat ke tempat yang lain, tolong keluarkan aku dari tempat yang baik pula. Tujuannya apa? Liyakuna nadhari ila haulika wa quwwatika, supaya pandanganku, supaya perhatianku itu tidak terlepas dari kemampuan dan kekuatan engkau. Idza adkhaltani, ketika engkau memposisikanku, menempatkanku dari satu tempat ke tempat yang lainnya. Wasislami wan qiyadi ilaika, dan supaya anutku atau ketaatanku ilaika itu hanya untuk engkau. Idza akhrajtani, ketika engkau mengeluarkanku dari satu posisi ke posisi yang lainnya. Waj'al, dan kau menjadikan li bagiku min ladunka sultanan nasira, dari sisimu sultanan nasiro, satu pertolongan yang bisa menolongi, yang suruni yang bisa menolongku, wala yang surubi dan bisa menolong kepadaku, wala yang suruh alaya tetapi tidak melakukan pertolongan untuk mengalahkanku, yang suruni bisa menolongku, ala suhudi nafsi atas kesaksi menolongku supaya bisa menyaksikan fananya diri ini, wayufni anda iroti hissi, dan bisa meleburkan, menghapuskan bahwa sebetulnya aku ini tidak ada. Apa yang aku lakukan itu berkat dari petunjukmu. Resah gitu. In kanat ainul qalbi. Nah, kurang tingali kana iqadul himamna. Nah, risalah kedua ilmah cenah wa kana risalatul mutaqaddimah fi bayani suluki bidayatiha wa nihayatiha. Risalah nu tadi mah ngajelaskeun tentang awal jeung akhirna perjalanan seorang salih. Di awalna kudu kumaha, akhirna bakal kumaha. Tah ti bahasa in kanat ainul qalbi, ieu risalah kedua ngajelaskeun naon fi bayanil wusuli ila bahril hakikoti ma'a muraati hurmati syariah. Rek ngajelaskeun tentang nepi kana hakikat nu disarupakeun kana laut, tetapi diiringi dengan penjagaan batasan-batasan syariat. Maha cenah in kanat ainul qalbi tanzuru ila annallaha, andai kata mata batin, in kanat andai kata mata batin itu tanzuru mampu melihat, ila annallaha bahwa sesungguhnya Allah itulah wahidun yang maha tunggal fi minnatihi dalam setiap pemberian Allah. Pasyariatu maka syariat tak tadi annahu, pasyariatu maka adapun syariat tak tadi mengharuskan annahu la budda min syukri khaliqatihi, mengharuskan setiap orang yang mendapatkan nikmat itu harus
harus berterima kasih, harus mengucapkan syukur terhadap makhluk yang menjadi perantara dia, perantara antara salib yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pan urang tos yakin bahwasanya nyana sakabeh perkara di alam dunia ieu teh lamun urang meunang nikmati Gusti Allah, lamun urang meunang kamusibahan eta oge datangna ti Gusti Allah. Kumaha lamun ayeuna urang meunang nikmati Gusti Allah, tetapi nikmat eta teh melalui perantara orang lain. Seringlah kita, bahkan sampai detik ini kita masih sering mengalami hal ini. Urang menang nikmati Gusti Allah teh tapi make perantara melalui jalan orang lain. Contoh, ya lamun budak santri teh mah menang rezekina teh ti kolotna. Hakikatna mah rezekina mah ti saha? Ti Allah. Ngan eta rezeki ti Gusti Allah itu ujug-ujug datang langsung kasih santri, karena santri kasih santri, tapi melalui perjalanan, melalui wasilah itu menjadi ibu bapakna. Nah, kumaha sikap urang in kanat ainul qalbi kuduna kieu. Jadi lamun dilempengkeun mah kieu. Kalau mata batin itu sudah meyakini bahwa segala nikmat itu bersumber dari Allah, maka haruslah setiap orang yang mendapatkan nikmat itu berterima kasih terhadap orang lain yang menjadi jalan dia mendapatkan nikmat dari Allah. Jadi walaupun nikmat eta datang nati Gusti Allah, tetap kudu ngahaturkeun nuhun ka jelema. Kayakinan mah hate kolbu yakin ieu teh ti Gusti Allah. Ngan kulantaran datangna rezeki atau nikmat eta ti makhluk sejen ti jelema ti menjadi kolot, maka lisan harus memiliki kewajiban untuk mengucapkan terima kasih. Sabab dina hadis man lam yaskurin ni'amah man lam yaskurin nasa lam yaskurillah. Sing saha jelema anu teu bisa berterima kasih ka jelema, maka mau bisa bersyukur ka Gusti Allah. Satu hal yang paling berharga di antara hal-hal yang paling berharga yang saya dapatkan dari azannya, terutama dari keluarga almarhum Mang Desarua. Di keluarga sok dibiasakeun nyebutkeun hatur nuhun jeung minta hampura. Ya apa susahnya sih minta mengucapkan terima kasih dan meminta maaf? Apapun itu dibiasakeun. Hatur nuhun Umi, hatur nuhun Kang Haji, hapunten. Biasakan. Itu saya tidak dapatkan di tempat yang lain. Padahal meminta maaf mantak ngalepaskeun huntumal. Mantak ngarendahkeun derajat moal. Kalau kita punya salah, ya minta maaf. Kalau kita mendapatkan nikmat melalui jalan orang lain, ya ucapkan terima kasih. Naon hese nak nganuhunkeun nuhun. Bener eta. Satu waktu cerita bulan September saya kirim KKN kuliah kerja nyata di desa di Kampung Parabon. Udah sebutin di desa anu apa nama? Di desa anu eta mah ngaran kampungna, di desa anu, di satu desa di wilayah Sukabumi. Ceritanya pas menjelang 17 Agustus. Dina hate teh kalatan harita teh. Sawa bulan puasa tahun kamari. Kang Haji berangkat hajian ieu. Anu lah beja ka Umi. Orang macam cerita aja orang teh. Kang Haji puasa tahun kemarin setelah ngaji namanya pasaran Alpiah penting jam 12 beron ke luhur itu dia berangkat hajian ieu akan hajian ieu aku lah babe jawab ya ka Umi. Wah cari tanah geus orang kitu we. Tuh ngobrol aja jeung Haji Adi ngobrol. Mulai aya dina hate teh karotek asa hayangnya hajian. Pokoknya aya eta pokoknya mah sampai kelantaran eta dina doa tiap malam teh Gusti gampang dulu. Abdi kana daftar haji kumaha carana mah. Harus pokoknya doa biasa usaha kudu tetap. Akhirnya si cerita pas KKN
di tempat KKN terek menjelang 17 Agustus masyarakat sekitar teh apalagi sebenarnya biasanya kan cenah orang kangge 17 Agustusan ieu nama urang ngayakeun tablik akbar kan duitna cenah kumaha caritana cenah urang teh hayang ngajakeun tablik akbar tapi duitna jadi terus kumaha mun bisa mah cenah ti mahasiswa aya patungan lah curang teh kieu lah da ari dina ngayakeun kitu mah masyarakat pentaan sabisana terus ari jeung nu mubaligna saha jeung nu ceramahna saha teh curang teh geus lah atuh aing jeung ngawangkong mah bisa aing jeung teh kumaha ngawangkong mah penting ngawangkong we kan biasana kalau kita ayeuna mah geus lumrah ya lamun urang ngawangkong lain di tempat urang biasana sok hayang dibayar atau henteu manusiawi we mah manusiawi itu manusiawi walaupun memang boleh tapi itu secara adab tidak baik lah sebetulnya kamu sampai ngehargakeun mah bisa sih akan ceramahan ke 15 jutanya tapi jangan kangge transportan biasa abdi lagi nuju KKN di dieu diputusin pokoknya mah kumpulkeun uang di masyarakat eta mangke beres pengajian beres ngaji urang ngariung we bareng makan bareng cenah ngaranna dina daun atau dina karpet dan sebagainya. Beres. Ketak. Aduh eta karatan dina hate teh Gusti aduh. Aing ngawangkong capek sajam 2 jam. Manya teu meunang saeutik-eutik acan. Malah simkuring dipenta. Pas teh cenah pilih bade nyumbang mah cenah. Ya kakurangan cenah kangge cai ieu cenah. Geus ge aing mau caina cenah teh mau 10 dus mah. Jadi dia orang mau ngawangkong, aing nyumbang teh. Diajar, dah inget uang gitu. Kampur kerasa 10 dus atuh. Uang pengerasa umi nyuguhan. Ngarana nya tiap bulan komo dina pasaran ikan sagala nanti uang, sagala nanti umi, maka rasa 10 dus mah. Nah diajar leuleutikeun. Tapi tetep eta dina karate dina hate mah hayang we diberek teh. Wajar teh. Beres eta malam 17 Agustus hari teh malam Sabtu mun saya mau tadi mah malam Sabtu beres dugi tabu 12 langsung ke Banten begitu ke Banten da aya rencangan bade naon teh bade nikah terus di normal lamun jelema ngawangkong ayeuna di lemur biasana diberes aku dibayar ya paling bantar ge 1 juta paling bantar 1 juta. Benar kawasan yang Gusti begitu balik ke dia datang ke dia minggu isuk minggu Senin Selasa pas Selasa sore menjelang asar jam 3:30 lah umi teh ujug-ujug ngarasa umi ujug-ujug main tadi aja enak ngagujrakeun duit 25 juta tah jeung daftar haji umi isi curang geus lobakan pernah tah daftar haji. Ingat benar kalau kita melakukan apapun tidak ingin dibalas dengan imbalan walaupun ingin ngan teu diomongkeun Gusti bakal mere leuwih. Sok atuh ayeuna kami toha boro-boro menta atuh nginjim ke datuani atuh ieu mah mitoha mere coba. Gusti mah bisa kitu tah. Gusti mah bisa kitu. Sampai bahasa ke tahun kamari umroh oge dan pokoknya mah hayang umroh nanti duit sorangan kumpul di kreuh teh mahi-mahi pas kamari tahu dia bari jamaah rada loba main cenah gaduh harta sabaraha ya 10 juta mah cikurang teh halus murah enak kadikeun 10 juta aja umi pan loba keneh kurang 15 juta deh geus lah loba gane curang teh yuk buka itu hati ku bager tadi di mana curang bakal buka metahol manggihan model kieu deui beres teh cukup kituna begitu rek meningitis amit ya jeung meningitis kepala buat dibere deui rek berangkatna jeung bekal di ditu aya teh jeung bekal jeung jajanan di ditu aya curang teh karena 2 juta mah 500 real mah aya tah nambahan deui bere deui 500 real beres dengan 500 ribu kerja di itu kerja di hotel
Coba aja nah pangulih ke nongarana pangulih ke nasi biryani tah hartosna bumi panu kamari kayak nang geus eta simpan we tah kayak eta rek balik begitu rek balik di Madinah merek deui 100 real tah jeung meuli mainan jeung si Umay ya Allah ya Rabbi ieu. Jadi kadang begitu nah yakini apa tah milik sim kuring nu karasa ku sim kuring datang nanti Gusti Allah hakikatna mah ngan melalui jalan tangan pangarsa umi. Tak lantaran melalui jalan tangan pangarsa umi, maka hati kudu syukur ka Gusti Allah, lisan mewajibkan, syariat mewajibkan kita untuk mengucapkan terima kasih. Ulah mau nyebutkeun terima kasih teh ka batur teh. Naon we kudu dikeun ku batur mah ngucapkeun naon? Nuhun. Rek gede rek leutik ngucapkeun naon? Nuhun. Asa kitu. Eta nu karasa kusimpuling. Jadi apapun yang walaupun hati kita sudah yakin bahwa yang memberikan hakikatnya itu adalah Allah, tetap kalau jalannya itu melalui jalan orang lain, melalui tangan orang lain, kita harus mengucapkan terima kasih. Teruskan. Wa annan nasa fi dzalika talatati aqsamin. Wa annan nasa lan satu gune manusia pidzalika ing dalam mengkono ieu minah iku ala talatati aksamin tetep ing atase telu piro-piro bagian. Gofilun sawiji wong kang lali, munhamikun kang ancur atau kang binasa. Fi ghaflatihi ing dalam laline ieu si gofil qawiyat huwa apa dairatu hissihi raga bentuke ieu si gofil wan komasa lan ajur apa hadratu qudsihi hadroh sucine ieu si gofil. Panadoro lain panadoro tah panadoro maka ningali ieu si gofil al ihsana ganti lain al ihsani panadoro maka ningali ieu gofil al ihsana ing kabagusan minal mahlukina saking makhluk kabeh walam yashhad lan ora wis nyakseni ieu si gofil min rabbu ing ieu ihsan min rabbil alamina saking pangeran sakabeh alam imma tikodan anakalane ing dalam patekadan pasyirkuhu maka utawi sirike ieu si gopil iku jaliyun kang pertela wa imma stinadan lan anakalane ing dalam persendeane atau ing dalam sandarane pasir kuhu maka utawi sirike ieu si gofil iku khafiyun kang samar. Jadi cek tadi karena urang menang milik menang nikmati Gusti Allah melalui jalan manusia sejen, jalan makhluk sejen, hate kudu yakin eta hakikatna mati Gusti Allah. Ngan jangan lupa mengucapkan terima kasih terhadap orang yang menjadi perantara. Wa anna nasa saknya nama manusia bidzalika dinanalika menang nikmat melalui jalur orang lain, melalui tangan orang lain ala talatati aksamin bagi tilu gofilun munhamikun nu kahiji jelema gofilun munhamik gofil lalai munhamikun rajet pi goflatihi kulantaran lalaina nu kumaha jelema anu gofil munhamik teh qawiyat dairatu hassihi wan tomasat hadratu qudsihi yang dia lihat itu hanya apa yang dia pandang, yang dia perhatikan itu apa yang nampak saja, tidak melihat hakikat. Panadzorul ihsana minal makhlukin jelema gofil munhamik mah begitu menang nikmat melalui jalur atau melalui tangan orang lain teh yang dia lihat itu hakikatnya yang memberi itu adalah makhluk. Model tadi teh mah simkuring meunang di pasihan bumi jeung sajabana eta teh
non ngaranna dipasian ku pangarsa umi ngan lamun ningali ka pangarsa umi na hungkul walam yashhadhu min rabbil alamin, tapi tidak menyaksikan, tidak meyakini bahwa itu semua hakikatnya dari Allah, tah nu kitu disebut ghafil munhamid. Lamun jelema meunang nikmati Gusti Allah melalui jalur orang lain, melalui tangan orang lain, melalui perantara orang lain yang dia saksikan, yang dia yakini bahwa dia mendapatkan nikmat itu dari orang tersebut, bukan dari Allah. Imma tikodan, baik dengan secara diyakini, fasirkuhu jaliyun, maka lamun urang diyakini menang nikmati jelema, menang nikmati ti jelema lain ti Gusti Allah, maka sirikna diyakinkeun, maka eta sirikna sirik jali. Wa immas tinadar, kalau hanya disandarkan saja, fasirkuhu khafiyun, maka eta jelema geus ngalakukeun sirik khafi. Jadi ari nu kahiji ieu mah meunang nikmati makhluk itu meyakini bahwa eta nikmat teh hakikat nama ti Gusti Allah. Ngan ukur berterima kasih, ukur ka jelema henteu berterima kasih ka Gusti Allah. Terus ghafil munhamid. Wa sahibu haqiqatin lan utawi kang anduweni hakikat iku goba samar ieu si sahibu hakikat anil khalqi saking makhluk bisuhudil maliki kalawan nyakseni raja, kalawan nyakseni Allah kang maha ngarajani al hakikan bener wafania lan lebur ieu si sahibu hakikat anil asbabi saking piro-piro sebab bisuhudi musabbibil asbabi kalawan sabab nyakseni kang nyebabaken ing piro-piro sebab bahwa maka utawi sahibu hakikat iku abdun muwajihun, iku abdun hamba muwajihun kang dadep bil hakikati kalawan hakikat zahirun kang pertela alaihi ing atase ieu abdun muwajihun opo sinaha cahayane ieu hakikat salikun kang nambah litoriqati kadue dadalan qadis awalla kang teman-teman wis ngarampungaken ieu si salik ala madaha ing atase katoge ieu toriko goiro anahu liyane satuhune ieu si abdun muwajih atau salikun iku gorikul anwari kang kakerem ing dalem piro-piro cahaya matmusul asari kang den hapus piro-piro makhluk wa qad golaba lan teman-teman wis ngalindih apa sukruhu maboke ieu si salik ala sahwihi ing atase sadare ieu salik wa jam'u di dieu teh ru'yatul haqi bila bigoiri khalqin wa jam'u lan ningali Allah ieu si salik ala farqihi ing atase ningali makhluke salik wa fanauhu lan lebure ieu salik ala baqaihi ing atase kekele ieu salik wa ghaibatuhu lan samare ieu salik ala hudurihi ing atase hadire ieu salik. Lamun jelema meunang nikmati Gusti Allah tapi melalui dalam saja tadi kabagi tilu. Lamun jelema meunang nikmati Gusti Allah tapi ukur berterima kasih jelema menjadi perantara tanpa meyakini bahwa itu semua datang dari Allah, maka nu kitu jelema cilaka. Lamun ngayakini diyakinkan eta hakikat nanti jelema lain ti Gusti Allah, maka sirik kok jadi. Tapi lamun hanya sebatas dijadikan sandaran, maka sirikna eta jelema sirik khofi. Nu kadua ayeuna kumaha wasohibu hakikatin ari jelema anu boga hakikat geus paham kana hakikat bahwa pemberian nikmat yang diberikan oleh Allah itu datangnya dari Allah. Goba anil kholki, ketika dia mendapatkan nikmat melalui jalan orang lain, padahal hakikatnya itu nikmat, padahal hakikatnya nikmat itu datangnya dari Allah. Goba anil
khalqi bisuhudil malikil haqqi. Dia tidak menyaksikan bahwa yang memberikannya itu makhluk. Jadi jelema kadua mamunang nikmati Gusti Allah melalui perantara makhluk, nu ditempo makhluk mah geus teu ditempo. Geus eta ti Gusti pokona mah. Bisuhudil malikil haq wa faniya anil asbabi, orang yang menjadi perantaranya sudah tidak dia anggap. Bisuhudi musabibil asbabi, karena yang dia saksikan, karena dia yang yakin, karena yang dia yakini yang memberikan itu hakikatnya Allah. Jelema nu jadi perantara nama geus teu ditempo. Bahwa abdun muwajihun bil haqiqat. Nah, jelema nu kitu, jelema anu geus terbalut ku kegaiban, jelema nu geus terbalut dengan hakikat-hakikat pemberian sebetulnya. Jadi anu kahiji mah macet di perantarana, nemu makhluk nunggul. Anu kadua mah jelema nu jadi perantara mah geus dianggap. Mangga pokona rek ti saha wae hakikat mah di Gusti Allah. Rekti kolot rekti sang geus hakikat mah ti Gusti we. Kunaon make kitu? Zahirun alaiha sinaha. Sapa anu jelema model kitu jelema anu geus memandang yang dia anggap itu hanya hakikatnya saja. Zahirun alaihi sinaha, yang sudah terpancar, yang sudah diterangi dengan cahaya hakikat. Kenapa dia melakukan seperti itu? Kenapa dia menganggap seperti itu? Apapun yang dia dapatkan dari Allah itu hakikatnya dari Allah, tanpa memandang yang menjadi perantaranya. Salikun litorikoh, karena dia sudah menempuh perjalanan. Qadistawala madaha, dan dia sudah mencapai dan dia sudah menyelesaikan perjalanan tersebut. Goiro annahu gorikul anwar, padahal di samping itu juga dia terbalut atau tenggelam dalam lautan cahaya. Matmusul asar, dia sudah terlepas, dia sudah tidak menganggap apa yang lain selain Allah. Wa qad ghalaba sukruhu ala sahwihi, kemabukannya, mabuknya dia akan karena tenggelam dalam lautan cahaya mengalahkan atas kesadarannya. Wajam'u ala farqihi, penglihatan dia terhadap Allah mengalahkan terhadap penglihatan dia terhadap makhluknya Allah. Wa fana'uhu ala baqaihi, kefanaan, kelebur dirian dia terhadap Allah mengalahkan keadaan dia ketika di alam dunia. Wa ghaibatuhu ala hudurihi, dan kegaibannya mengalahkan kehadirannya. Nu kahiji mah macet di nu memberina ukur meyakini ti makhluk, nu kadua ieu mah ekstrim geus jelema mah geus dianggap nu ditepongan ukur Gusti Allah na hungkul sababna naon wae oge datang mah ti Gusti Allah. Oh ieu mah naon ngaranna ekstrim deui. Wa akmalun minhu, ta ieu nu seimbang mah. Wa akmalu minhu abdun syaribun, wa akmalu lan iku leuwih sampurna minhu saking ieu abdun muwajih. Abdun utawi hamba syaribun kang minum. Fazada makangi nambahi ieu si abdun syarib sohwan ing sadar. Wa qaba lan ilang ieu si abdun syarib. Fazdada maka muwuhi ieu abdun huduran ing hadir. Fala jam'uhu maka ora kopo, fala maka ora jam'uhu utawi jam di dieu teh naon. Pala maka ora opo jam, pala maka ora jam'uhu utawi ningali Allah he ieu si abdun iku yahjibu ngahalangi ieu jam'u hu ing ieu abdun anjamihi saking jamihi. Pala jam'uhu yahjibuhu anjamihi, bener. Anfarkihi, bener tuh. Menghoyer. Pala jam'uhu yahjibuhu anjamihi, lain anjamihi anfarkihi. Bener tuh. Wala jam'uhu yahjibuhu an farqihi wala farquhu
kok langsung walapanahu lewat walaparkuhu yahjibuhu anjamihi lewat kurang seketik kurang sakodia pala jamuhu yahjibuhu anjamihi an parkihi wala farquhu yahjibuhu anjamihi parkilah ajar we mana dia teh leungit pala yahjibu langi wa akmalulan iku kang leuwih sampurna minhu saking ieu si abdun muwajih abdun utawi hamba syaribun kang nginum pazdada maka muwi ieu abdun syarib sohwan ing sadar wa ghaba lan ilang ieu si abdun syarib pazdada maka muwi ieu abdun syarib huduron ing hadir fala jamu maka ora ningali Allah ieu abdun syarib iku yahjibu nutupi atau ngahalangi ieu jamuhu ing ieu abdun syarib an farqihi saking ningali makhluke ieu abdun syarib wala panahu lan ora fanane ieu kalau tela wala farquhu lan ora utawi ningali makhluke abdun syarib iku yahjibu nutupi atau ngahalingi ieu farquhu hu ing abdun syarib anjamihi saking ningali makhluk saking ningali Allah ieu abdun syarib wala fana'uhu lan ora utawi fanane abdun syarib iku yasuddu nyegah ieu fana'uh hu ing ieu abdun syarib an baqaihi saking kekele ieu abdun syarib wala baqauhu lan ora kekele ieu abdun syarib iku yasuddu nyegah ieu baqauhu an fanaihi saking fanane ieu abdun syarib yukti ngawehi ieu abdun syarib kulla dzikistin ing saban-saban kang anduweni bagian kistahu ing bagiane ieu kullu dzikistin wa yuwaffi lan nyumponi ieu kullu dzikistin wa yuwaffi lan nohoni sapa kullu dzihaqin saban-saban kang anduweni hak haqqahu ing hake ieu kulli dzihaq muka hiji mah menang nikmati Gusti Allah melalui perantara manusia tapi ngan ukur berterima kasih ka manusana tanpa meyakini eta datangna ti Gusti Allah. Nu kadua mah menang nikmati Gusti Allah melalui jalan ti manusia sejen tapi manusia sejen teh dianggap nu ditempo ukur Gusti Allah sampai ka teu berterima kasih. Kajalema kelararan murid panangan ukur Gusti Allah nu mana atuh aya nu katilu nu adu nu alus pisan mah wa akmalu minhu abdun syaribun nu leuwih alus nu leuwih sampurna yang lebih baik abdun syaribun orang yang meminum pasda minum naon ieu teh deui hadza huwa halu khossatil khossah alladzina hazu rutbatal akmaliyah wa hum qaumun syaribuku kusat tauhidi wa akmalu jeung eta leuwih sampurna min huti tibatan jelema anu mandang sakabeh perkara ukur ti Gusti Allah tanpa mengucapkan terima kasih terhadap orang lain. Saha nu leuwih sampurna teh abdunnya eta jelema saribun yang telah meminum limpahan-limpahan ilahiyah, limpahan-limpahan anugerah dari Allah wa min kuusit tauhidi dan dari gelas-gelas ketauhidan. Fazdada sohwan ba'da sukrihi ketika orang yang sudah meminum limpahan limpahan dari Allah, ruhaniyah dari Allah, azdadu sohwan ketika dia mendapatkan nikmat, azdadu sohwan dia bertambah sadar. Ba'da sukrihi ketika dia sudah mabok, wagoba kemudian dia hilang, azdada huduron kemudian dia menjadi hadir. Jadi ari jelema anu sampurna mah jelema
anu alus mah begitu menang nikmati Gusti Allah teh nya eta jelema nu menang nikmati Gusti Allah yakin ka jelema melalui perantara tangan orang lain hak teh inget ka Gusti Allah yakin eta nikmat teh datang nanti Gusti Allah tetapi lisan tidak lepas berterima kasih mengucapkan terima kasih kepada makhluk yang menjadi perantaranya. Pazdada sohwan dia tetap sadar bahwa itu datangnya dari Allah. Wagoba kemudian dia hilang. Pazdada kuduron dan dia menjadi hadir kembali dan dia menjadi hadir kembali dengan cara mengucapkan terima kasih kepada makhluk yang menjadi perantaranya. Fala jam'u yuhjibuhu an parkihi. Kedekatan dia dengan Allah tidak menghalanginya untuk berterima kasih kepada makhluk. Wala farquhu yahjibuhu an jam'ihi, dan perhatian dia, penglihatan dia yang meyakini bahwa nikmat itu datangnya dari makhluk tidak menjadi penghalang untuk keyakinan hati bahwa nikmat itu datangnya dari Allah. Wala fanaquhu yasudduhu an baqaihi, kefanaannya tidak mencegah, tidak menghalanginya dari kekekalan dari nikmat tersebut. Wala baqauhu yasudduhu an fana'i, dan kekekalannya tidak menghalangi orang tersebut dari fananya. Yu'ti kulladzi kistin, tetapi orang tersebut memberikan setiap bagian terhadap orang yang berhak. Wa yuwafi kullu dzi haqqin haqqo, dan dia selalu memberikan hak yang sesuai dengan porsinya ka Gusti Allah. Yakin eta datang nanti Gusti Allah ka jelema anu jadi perantarana untuk poho ya eta ka jelema anu jadi perantarana tidak lupa mengucapkan terima kasih. Jadi ka Gusti Allah ingat datang nanti Gusti Allah ka jelema anu jadi perantarana gitu poho da eta datangna melalui perantara eta jelema. Jadi semua porsi ka Gusti Allah kacumponan, ka jelema anu jadi perantarana kacumponan. Terus wa qad qala Abu Bakri Siddiq, lan teman-teman wis ngandika sapa Abu Bakri Siddiq Sayyid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu li Aisyah takadwe Siti Aisyah radhiyallahu anha bilih hoyong langkung pahamah cobaan almarhum pangarsakula tos nasihan instruksi lamun urang dina sababaraha hikmah aya nu teu kapahami sulit dicerna saatnya acan memahami hiji hikmah coba heula netepan kemudian zikir eta ka Gusti abdi hayang paham hikmah ieu. Da tidak semua yang kita rasakan, tidak semua yang kita bisa pahami bisa diungkapkan dengan kata-kata, dan tidak juga sebaliknya, tidak semua kata-kata itu bisa mewakili apa yang kita rasakan, apa yang kita pahami. Jadi teu sakabeh perkara nu bisa dipahami teh kudu diomongkeun. Lamun hayang paham cobaan gitu bisi lain bisi pasti penjelasan simkuring rancu kadangmu dina cepil pangdangi ibu bapak sadayana apa doa. Dan teman-teman wis ngandika sapa Abu Bakar Siddiq Sayyid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu li Aisyah takadwe Siti Aisyah radhiyallahu anha lamma nazalat ing dalam waktu ne mudun opo baro'atuha bebas ieu Siti Aisyah minal ifki saking tudingan bohong. Kan Siti Aisyah itu pernah diapa? Pernah dituding melakukan zina, pernah dituding melakukan zina ya, dituding zina. Ala lisannya Rasulullah yang atasnya lisannya kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisahnya populer lah. Ya Aisyah tu he Siti Aisyah uskuri syukur sirok Rasulullah ing kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat maka ngandika Siti Aisyah la wallahi demi Allah la askur orang bakal syukur isun illallah angin ing Gusti Allah. Dalla nuduhaken ha ing ieu Aisyah sapa Abu Bakrin Sayyid Abu Bakar Siddiq anil maqami saking maqam al akmali kang sempurna. Teunya ari jelema anu mulia mah jelema anu mulia tomboro keur hirupna geus teu ayana oge kisah-kisah teh jadi wasilah kana jalan kahadean. Eta ayeuna kan lagu Aisyah eta keur viral. Bayangkeun
Dina satu channel, dina satu video sampai tembus ke 50 juta view. 50 juta view. Lamun di duit ke di dolar ke eta teh sabaraha juta. Dina lagu carita dijadikeun lagu. Eta teh dina hadis-hadis dicokot teh lirikna teh. Dijadikeun lagu jadi we duit. Ada jadi duit jadi manfaat. Itu ciri jelema anu mulia mah. Tongborok keur hidupna carita lagi jadi manfaat di urang teh. Dalam mendoakeun haringa Siti Aisyah sapa Abu Bakrin Sayyid Abu Bakar alal maqami ing atase maqam al akmali kang sampurna. Maqam al baqai ing panggonan baqo al muqtadi kang tepaken liit batil asari kaduwe netepakane makhluk. Wa qad qala lan teman-teman wis ngandika sapa Allah taala alim hadzkur Allah anis Quran satu weneh kalakuan iku uskur syukur sira li kadue isun wali daika lan kadue ibu bapak loro sira. Wa qad qala lan tempa qala lan ngandika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaskurillah man lam yaskurin nas. La yaskurillah la yaskur ora bisa syukur Allah ing Gusti Allah sapa man wong la yaskur lakna lah naon la yaskuri la ala sob la napi lain la nahi la yaskurullah man la yaskurunas gitulah. La yaskuru ora bisa syukur Allah ing Gusti Allah man sapa man wong la yaskuru kang ora bisa syukur ieu si man annasa ing manusia. Wa kanat lan ono ieu Siti Aisyah hiya tegese ieu Aisyah fi dzalikal waqti ing dalem mangkono waktu iku mustolimatan kang narima kacabut an syahiriha saking nyaksenine ieu athar goibatan kang gaib kang lenyap kang ilang anil athari saking makhluk palam tashhad maka ora nyakseni ieu Aisyah ilal wahidal qahar wahidi dina ieu nabi wahida eta teh berako aya mustasna dijeerkeun illal wahidal qahar illal wahida angin ing zat Allah kang tunggal al qahar kang maha maksa. Sok rancu nya lamun urang maca kalimat teu akur jeung nahwu teh sapada greget gitu dah. Ancet tadi jelema begitu menang nikmati Gusti Allah teh kabagi 3 macam. Lamun melalui perantara manusia kabagi 3 macam. Aya nu memandang nikmat teh ukur datang ti makhluk, nu kitu mah jelema anu cilaka. Aya nu kadua mah jelema anu memandang bahwa rek ti saha wae meunangna hakikatna mah ti Gusti Allah. Ari nu katilu nu alus manu seimbang ti Gusti. Hakikatna mah benar meyakini bahwa itu datangnya dari Allah, tapi dia tidak mau melupakan orang yang menjadi perantaranya. Karena itulah dia mengucapkan terima kasih. Pernah terjadi dulu Siti Aisyah dituding zina karena begitu. Cerita nanti Siti kebiasaan Kanjeng Nabi begitu rek angkat-angkatan kulantaran istri nazar sok mundi begitu rek ngalakukeun perjalanan haritan begitu diundi nu kaluar teh ngaran Siti Aisyah. Ketika dalam perjalanan beristirahat di dekat di dekat Madinah, Siti Aisyah teh kaluar tina tandukna tina nusok digotong naon sih bahasa nama nusok digotong teh naon bahasa tanduk lim. Tina tandukna keluar aya kebutuhan. Begitu keluar begitu beres balik deui ternyata salah satu lain perhiasan ting kalung teu naon teu deui. Eueuh keluar deui tina tanduk. Neangan eta barang anu leungit. Begitu balik deui ternyata rombongan itu tos teu aya. Digeroan kitu kieu teu balik deui. Akhirnya ticing di tempat eta. Ternyata datanglah satu orang ngaranna pasukan anu tinggalin tina rombongan
ditempo. Ayeuna eta Siti Aisyah teh nyusul rombongan anu ti payun babarengan jeung eta pasukan anu paneuri. Setelah melakukan perjalanan itu, Siti Aisyah sakit dalam waktu kurang lebih 1 bulan. Jadi tak apal naon beja-beja wangkongan-wangkongan gosip-gosip netizen zaman hari teh dakat tekaluar ti imat, jadi teu nyaho-naon. Ternyata kabar burung yang berseliweran di luar itu ada satu orang yang menyebarkan bahwa Siti Aisyah teh kulantaran dengan eta mah geus zina jeung jelema sejen, jeung jelema nu jeung pasukan eta paneuri. Oh tangaran etana sim kuring mah teh teu pati apal hese kana mengingat tahun jeung nginget ngaran dina sejarah. Dasar tiba-tiba teu pati resep kana mata pelajaran sejarah. Jadi teu pati inget dituding zina. Kulantaran dituding zina, sikap Kanjeng kulantaran aya beja ka Siti Aisyah teh dikitu saking populerna, Kanjeng Nabi sikap Kanjeng Nabi berubah ka Siti Aisyah. Biasa nama sok nanya, lamun keur-geuring aing sok perhatian lebih, kulantaran kabar burung itu bertebaran geus jadi hal lumrah dalam masa itu. Kanjeng Nabi, sikap Kanjeng Nabi beda. Nanya saperluna hungkul, tidak seperti biasanya. Akhirnya apal-apal teh kulantaran ningali sikap Kanjeng Nabi rada beda, Siti Aisyah izin ka Kanjeng Nabi hayang balik kan menjadi ibu bapak. Nah, rek nanya kunaon make Kanjeng Nabi teh kitu, kok sikapnya berubah tidak seperti biasanya. Akhirnya diizinkan oleh Kanjeng Nabi. Nanya ke ibu bapakna. Ibu bapakna teu naon ngaranna? Sayyid Abu Bakar jeung istrina teu ngajelaskeun secara eces. Tapi membetulkan bahwa memang ada kabar yang menyebutkan bahwa Siti Aisyah itu telah berzina, nuding zina ke Siti Aisyah. Terpukullah Siti Aisyah. Kumaha ieu? Akibat dari kabar itu yang membuat sakitnya itu adalah sikap Kanjeng Rasul yang berubah. Dituding biasa Kanjeng Rasul perhatian, biasa Kanjeng Rasul sok ngajak keureuy beunang. Ieu rada beda, ongkos sabulan geuring tapi diperhatikan dengan saperluna hungkul. Apa yang terjadi? Wa qad qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, berkatalah Sayyid Abu Bakar Siddiq kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha lamma nazalat bara'atuha, ketika turun ayat yang menjelaskan bahwa Siti Aisyah itu sebetulnya tidak melakukan apa yang disebutkan oleh kabar burung yang disebarkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul sebenarnya mah Siti Aisyah teh teu kitu, disampaikan begitu turun bahwa Siti Aisyah teh ngalakukeun yang disebutkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul ala lisan Rasulillah, terhadap lisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Abu Bakar, Sayyid Abu Bakar teh begitu turun ayat Siti Aisyah teh teu ngalakukeun wonten teu. Cek Kanjeng Sayyid Abu Bakar, ya Aisyah tu uskuri Rasulullah. Aisyah jung ka ditu ngarana ucapkeun nuhun ka Kanjeng Rasul, sampaikan ucapan terima kasih kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang telah membebaskanmu dari tuduhan yang selama ini menimpa kepadamu. Apa jawaban Siti Aisyah? Faqalat wallahi la asykuru illallah, demi Allah sin kuring mah moal nyuhunkeun, moal ngomongkeun syukur, moal mengucapkan terima kasih ngan ukur ka Gusti Allah we. Sayyid Abu Bakar bener hari hakikatna mah ngabebaskeun teh Gusti Allah, tapi pan tetep nu ngaranna eta pembebasan hukum bebasna Siti Aisyah teh jatuhna melalui lisan Rasulullah, jeung ka ditu ucapkeun terima kasih. Cekan Siti Aisyah moal teh mah rek berterima kasih ngan ukur ka Gusti Allah. Nu tadi teh anu kadua geus teu ditampo jelemanan jadi perantarana langsung we ka Gusti Allah. Dalaha Abu Bakrin alal maqamil akmali, kenapa Sayyid Abu Bakar memerintahkan kepada Siti Aisyah supaya mengucapkan terima kasih kepada baginda Rasul? Karena Sayyid Abu Bakar menunjukkan memang betul berterima kasih kepada Allah itu saja, meyakini bahwa apapun datangnya dari Allah itu sudah betul. Tapi Sayyid Abu Bakar menunjukkan pada makom yang lebih sempurna.
yakini nikmat itu datangnya pembebasan itu dari Allah, tetapi lisan juga harus mengucapkan terima kasih kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena adanya pembebasan dari Allah itu datangnya melalui lisan dari baginda Rasul. Al-Muqtadil Isbatil Asari Faqad qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tosngadau anis kurli wali walidai, kurang diperintahkan pada syukur ka Gusti Allah wali walidai kajian mengucapkan syukur, mengucapkan terima kasih ka ibu bapak orang gitu. Oke, Kanjeng Nabi tosngadau la yaskurullah man la yaskurun nas, tidak akan bisa bersyukur kepada Allah orang yang tidak bisa mengucapkan terima kasih terhadap sesama manusia. Wakanat hiya fi dzalikal waqti, kenapa Siti Aisyah pada saat itu yang dia ingat itu minta mau mengucapkan syukurnya itu hanya kepada Allah. Wakanat hiya fi dzalikal waqti musqalimatan an syahidiha, karena pada saat itu yang terjadi pada Siti Aisyah yang dia saksikan, yang dia sadari bahwa datangnya pembebasan itu datangnya langsung dari Allah. Ghaibatan anil asar, dia tidak ingat, dia tidak memandang akan adanya Rasulullah yang menjadi perantara. Falam tashhad illal wahidal qahar, yang dia saksikan hanyalah Allah semata. Inna qurratal aini bisuhudi wallahu a'lam bissawab. Shalawat Allahumma sholli ala nabiyyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Ayo doana. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna bi amana tarafna wa annana asrafna ala lada asrafna fatub alaina taubat tansir likulli haubat wastur lana al-awrati wa aminir rawati wa firli walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sa'il khilani wa kulli bima abba au jiratin au suba wal muslimina ajma amin rabbis asma fadlan wujudan anna labikisabi minna bil mustafa rasuli nabbi kulli suli salli wa sallim rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbihi adada qastis sobi walhamdulillahi fil badi wa tanahi walhamdulillahi fil badi wa